Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng sonten. Patepang deui sareng sim kuring Gisa jeung sim kuring Nabila di acara Warsun Warta Sunda. Lamun ngabahas ngeunaan objek di Kota Bandung, moalkan tos saeueuna. Salah sahiji tempat wisata di Kota Bandung nyaeta Braga, nu keur ngayakeun program free vehicle. Ayeuna tos aya rerencangan sim kuring di tempat. Sampurasun patepang deui sareng sim kuring Siti. Ayeuna abdi nuju di Jalan Braga, nuju aya program free vehicle. Hayu urang tingali suasanana. Suasana di Braga nu keur ngayakeun program free vehicle. Program nu dijalankeun ti tanggal 4 Mei 2024 nyaeta penutupan Jalan Braga unggal poe Sabtu sareng poe Minggu. Disambut antusias ku wargi Bandung. Ti kalangan barudak ngora jeung nu kolot paamprok di ieu tempat, aya nu saukur lempangan, aya oge nu nyobaan kuliner di Masih di sabudeureun Braga, aya jajanan nu loba dipikaresep ku budak ngora. Nyaeta seblak. Nu ngaran tempatna nyaeta Seblak Teida, nu aya di Jalan Braga, Gang Papandi, nomor 30. Tempatna biasana rame ku budak sakola jeung karyawan di Braga. Teu aneh mun tempatna rame wae. Ayeuna tos aya rerencangan abdi di tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten patepang deui sareng sim kuring Najwa Madina. Di dieu abdi tos aya di tempat seblak anu keur viral di Braga. Ngaranna Seblak Teh Ida. Anu yuk urang ka Seblak Teh Ida. Nah, ayeuna abdi tos aya di Seblak Teh Ida di Jalan Braga, nu tepatna di Gang Apandi. Yuk Menu Seblak Teh Ida teh aya macem-macem seblak, karedok, basreng jeung aneka minuman anu hargana murah pisan. Yuk seblakna tos aya urang cobaan. Di dieu abdi mesen macem-macem seblak, aya nu lada jeung nu teu lada rasana. Gurih bumbu cikurna karaos pisan jeung kuahna meuni lekoh. Rupina sakitu warta anu parantos tiasa didugikeun ku sim kuring jeung rerencangan. Mugi ieu warta janten mangpaat kanggo sadayana. Wilujeng tepang deui di Warsun Warta Sunda. Hatur nuhun. Audio Jungle.